Nyingkir. Eta ku hebat-hebatna Kangjeng Nabi, ku kudu-kuduna kana korban. Andai kata jamaah-jamaah bararoga wari atawa 3 poe ka hareup tasrek, kemudian teu daek beuncit korban, fala yaqrabanna musallana, ulah kadeukeutan musala ka dieu. Ancam gua keung, watuh kalalorban kabehan. Itu di zaman Kangjeng Nabi kuari mah atuh endek-endek nangan pukar pikir kami. Sakieu ge dibejaan teu komo teu dibejaan. Kos puasa bae sakitu ge dibejaan. Ja uduk beak uduk. Atuh komo mun nu ngageuing-geuing barudanan. Oh, atuh ieu mah geus ka polostromo mah geus. Masya Allah, Masya Allah. Kemudian urang korban diri urang dek ngorbanan kolot nu geus maot meunang. Ka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu. Masih keneh nyaritakeun masalah kisos di mana di negara wajib ngaraksa jiwa temenang dirusak jiwa manusia kecuali anu merangan ka agama, merangan ka jelema mukmin. Setungtung temerangan wajib kudu diraksa. Ketika nyieun karusakan maka wajiblah kakenaan ku sanksi. Gitulah Imam Syafi'i ngajelaskeun dina aturan tata cara sosial kenegaraan nu patali jeung syariat nu dijelaskeun dina kitab Al-Qur'anul Karim. Walil qisasi hayatu ya ulil. Wajib ngaraksa turunan supaya jelas turunan puguh bapana puguh makna lantaran kadituna bakal aya nu ngarambat masalah pertikahan, masalah warisan. Geus atuh teu meunang dirusak turunan. Ketika ngarusak turunan ku cara zina maka dikenakeun sanksi. Lamun muhson diranjam datang ka pae, lamun goer muhson dijilid dirangket 100 jilidan. Zani wa zaniyat zaniyat wa zani fajlidu minhuma mi'ata jaldah. Teu kalaku tah di urang hukum-hukum kos kitu. Non gitu. Kemudian masalah harta teu meunang dirusak lantaran harta tea ngarupakeun satu sarana jang menembus ridho Allah Subhanahu ta'ala. Minimalna jang nutupan aurat samping baju nah eta kan harta belah dituna jang dahar belah dieuna jang dahar belah dituna jang ka Mekah kemudian korban dan lain sebagainya. Geus wajib diraksa eta harta teh. Ketika aya nu ngarusak harta dikenakeun sanksi wajib dipotong leungeun. Kitu kene irid harga diri teu meunang diacak-acak, teu meunang dirusak. Ketika dirusak dikenakeun sanksi. Tah loba urusan-urusan nu kudu dilaksanakeun di nagara, termasuk tatanan syariat. Mun teu ngalaksanakeun salat ieu wajib kudu dipaehan. Loba tah di nagara teh anu kudu diurusan. Tah di negara urang eueuh hiji-hiji acan nu tadi cikeneh dicaritakeun hiji bae diurus teh. Jadi negara urang teh negara itu anu ngeusina mah nu percaya ka Al-Qur'an tapi aturanana mah make aturan Walanda. Tinggal urang marayat ieu atuh nyanggakeun sadaya-daya ka inohong-inohong nu aya di laluhur nu keur uncang-uncang nyana endek ta moal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal mah lamun diayakeun sahiji dua boh didukung jasa ku rakyat lantaran eueuh nu pernah mencoba kos kieu lah nagara urang nu zina ambalaya teu puguh hukumanana nu maling kuari mah ti mimiti maling sepeda HP motor mobil datang ka maling-maling sempak kuari ambalaya. Oh luar biasa maling. Kemudian atuh ayeuna mah pembunuhan geus ambalaya tapi eueuh nu dikenakeun sanksi-sanksi nu sesuai jeung aturan Al-Qur'anul. Saha buaya presiden anu bisa, saha buaya ieu nu diuk di RI 1 atawa di MPR atawa di DPR di pusat anu bisa. Setungtung can bisa urang kuari hirup di negara Indonesia nu aturan make aturan Belanda demokrasi HAM, hak asasi manusia nu dijungjung tinggi ku Amerika diterapkan di Indonesia makin hari lain makin bagus, makin hari makin bobrok. Boro-boro rakyatna pejabatna ge makin acak-acakan. Tinggal ditanya bae barartah apa henteu teh boga hukum kos kitu aturan negara diserahkeun ka urang. Betah tah henteu urang sebagai rakyat Indonesia nutur-nutur hukum model kitu. Acana betah terus, acana teu betah deuk kumaha. Sok urang rumuskeun ulah siap jadi presiden. Presiden naon? Aduh, Indonesia takos kieu. Tapi ku lantaran menang karuhun urang ieu baheula negara tetep bae kudu dijaga. Ulah datang ka direbut ku bangsa lain, baik negarana direbut dijajah atawa hasilna dicokotan dicokcrokan urang mah dibere hampasna doang. Terserah diserahkeun ka urang deui bae. Teu daya teu upaya urang mah iwal ti ngadua ka Gusti Allah Subhanahu. Mudah-mudahan pamimpin ulang nu teu balener sing ku galedeg. Bangun harngeseun amat. Ya Allah, ya barang sing jelegur mah. Kena galedeg aing we disalahkeun. Masya Allah karim ya negara urang kos kieu. Karep lain beki bagus pasti beki ancur-ancuran. Kobo neuleuh kader-kader nu bakal jararadi SD SMP na kuari geus marabok, SMA na geus tawuran. Terus kuliah geus main beli-belian, geus teu ngandalkeun kepinteran, teu ngandalkeun otak, ngandalkeun teh geus tukar itu bae eta calon-calon pemimpin nu bakal datang. Masya Allah kari tinggal tunggu kehancuranana bae. Geus dua armada lamun rapi hiji pamarentah nomor kadua ulama umaro jeung ulama pada-pada ngabangun bangsa jeung negara. Ulama bagian keagamanana supaya rapi direpok-repok mun cara bebek mah diangon bisi nyasab ka dieu digiringkeun dipecut ka dieu terus gitu. Nu boga lahanna pamarentah sing bener nyieun lahanna paranti bebek mana, paranti embe mana, paranti kebo mana supaya jelas. Nu ngangonna sing nyaho ka ngangon bebek, ulah bebek ka mana nyana di mana, pecutna ge leungit. Ngangon bebek teu pararuh. Tetapi ingat sanggeusna negara acak-acakan tetap ulama mah teu meunang eureun dakwahna. Ulama mah kudu terus bae amar ma'ruf nahi munkar di tengah-tengah negara acak-acakan pamimpin teu puguh ngurusanana. Lain haju lepas tanggung jawab ulama mah terus bae wajib lantarannya nama diamanahan ku Gusti Allah ilmu. Diamanahan syariat geus teu meunang eureun kajen ku kumaha ge. Lamun ulama eureun pamarentah hancur atuh deuk ka marana deuk ka rumaha rakyat. Jadi kudu terus bae ulama mah sangkilang pemerintah korupsi, pemerintah mabok, ulama mah kudu terus bae negor bae. Boh ka pemerintah, boh ka rakyat terus bae ngagiring-giring umat, terus ngangon umat supaya atuh kajeun nu mapal 10 nu henteu 50. Sugan atuh nu mapalna 20 nu henteu 30. Nu mapal 30 sugan aya 20 nu henteu. Nu mapal 40 sugan 10. Mapal 50 jeung nyana-nyana na mapal. Jeung nu ngangon-ngangon na mapal. Geus mararapal kabeh. Masya Allah karimnya. Tah aya hifzul nafsi wajib diraksa diri, ngaraksa awak, ngaraksa ruh. Ketika dirusak dikenakeun sanksi. Loba teh mah urang mun mancaan fikih dina majalis bae majalis susaniah eta teh geus aya caritaan hifzu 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 hifzu. Dina berbagai fikih komo Imam Syafi'i mah geus nyaritakeun jasa dina siasahna. Oh rapih mun urang macaan kitab politik Imam Syafi'i asa bakal ku rapih nagara. Lantaran maka aturan-aturanana ngeunaheun jasa struktur namun diskemakeun teh kaharti jasa. Ieu presiden atau raja, ieu menteri-menteri mun cara menteri terus rapih jeung sanksi-sanksi. Nah. Tapi ingat kuari di negara di dunia keur meujeuhna dipojokkeun Islam. Teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikakhawatireun. Ya tempat tuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can dirakan lah atuh kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus del cel urang ge rada culak cileuk. Nah, ieu teh secara politis mah kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh. Anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain lalagaan asetna di unggal negara. Teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajian teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia mah wah sieun geus teu kudu ku tentara ku aki-aki ge sieun ku aki-aki ge sieun ku gitu mantak nya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae bab sih aki-aki. Tentara mah geus teu dianggap sebab didikan nyana masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu dibikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa. Pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana, nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun jasa. Sieun aki-aki anu kopehana beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kudu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu. Aki-aki eta tah. Oh, atuh teh sambarangan. Indonesia tetep boga sejarah. Tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande, di Cikande nangtung. Seret deui datang ke pos didinya, di pos nangtung dibuka dadana. Cek Ki Ahmad. Cek Belanda, ha ini bukan orang ini ha. Jelema-jelema nu kos itu. Mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun. Eta teh boga sejarah dibaca ku nyana. Lamun ketika jelema deuk ngareli bararingung kabeh cek Ki Samaun ulah bingung yeh di barere batu bae tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli. Lantaran kula mah buta teh naon dibere batu doang. Batu ngareli nu buta menyekelan batu we kadenge Belanda duduk murti sembalu dibacaan bismillahirrahmanirrahim timpahkeun wah cegur eta nu buta bae bisa ngajegurkeun komo anu bentak meureunana tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae. Ji atuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah, Jawa Timur terkenal asal nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas nah. Nu mantak keur jaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura, bloon teh urang Madura. Asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ka urang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal urang Ciomas. Emang kumaha gitu? Lantaran nya nama nyieun golok lain make nanaon, make leungeun. Dibelem besi. Sagesa dibelem, hurung, hurung beureum dipaut. Orang Belanda nelegeun bae waduh cek ieu. Berapa ieu kos kieu ieu. Nyieun golok teh dikitukeun set dipaut teh diemple-emple diemple-emple. Urang Belanda gede, waduh lain lawanan cek ieu. Elena ku kos kitu eta golok Ciomas teh lamun make trang treng trong trang treng tong teh mah naon make leungeun dipaut set. Beres tancebkeun ka hulu orai taneuh. Ceuk. Kenakeun pindah peurahna ka dinya. Beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana. Ieu golok Ciomas emang kumaha. Ah, pake teu kudu dikenakeun asal katoel tek. Geus ngerenyeg sakabeh awak. Tuh baheula kos kitu mun perkerisan Temanggung Kedu. Eta kumaha emang nyieun keris kitu, emang nyieun keris kumaha make? Lain, asupkeun, set, ploy-ploy. Eta jeung keris teh kos kitu. Teh teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu. Tah nu mantak nyana teh ieu kuari meneliti ke Indonesia. Aya keneh eueuh tah nu kos karitu tah. Satungtung aya keneh moal ka aing merangan Indonesia moal. Nu mantak padahal mah geus areuweuh, geus areuweuh ngan aya keneh aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta. Asana ieu jagana ieu. Ya Allah, boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga. Bo. Tenang. Bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur dardirdur moal waka diserang. Moal waka. Di Indonesia ieu lain lalagaan. Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus, bahkan ke Thailand, ke Malaysia. Indonesia mah moal waka. Terakhir sieun lain lalagaan sieun sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika ka Gus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu di buktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika aya satu kampung jadinya disebutkan anu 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 aya selidik bener kan itu. Nah eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu. Tah mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsieunan doang. Mana seberbukti nama mana tuh ge Gus Pur. Cerita tuh di negara urang keur diantep acak-acakan ge emang nu naringakeun tuh aya aya gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur bae keun bae diantep. Dek ka mana sia lalempanganana dek kumaha sia we diton mah tetep ditoelkeun bae antep. Huru hara seutak saeutik oh masalah tetep nu nyekelan Indonesia mah lain jelema sambarang. Wow, lain eta burung Garuda teh engke mah hiber. Ye, unggal nagara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan, tapi di Indonesia paling sulit. Boga sejarah Bung Karno teh, mantap Bung Karno mah ku urang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau. Sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jelema keur aya di kebon ternyata jadi mau. Bung Karno jadi mau. Tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho. Nya mah disebut teh maung Bung Karno. Jadi maung bae biasa. Ketika ka Lampung Bung Karno asup ka Lampung ngahiji jadi gajah. Jadi gajah. Nonton sing ada eta saya gajah. Tuh atuh hese Bung Karno mah tuh. Tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapa Bung Karno. Ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae. Aya nu nyekelan di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya keneh tenang. Tenang goteng milu ngaji di dieu. Urang jadi negara Indonesia mah kos kitu. Aneh. Ge tenang, kalem urang mah urang bae ngaji. Nu ngurusan negara aya. Keur barodo kuari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngan bae antep. Engke ge aya muncul tek. Nu urang kaget kuari masih keneh kuliah keneh. Beneran ieu mah bakal nyekel negara Indonesia teh kuari masih keneh kuliah. Kuliah na ge nya nama 3 universitas 7 universitas. Jelema na nyana keneh tapi di universitas anu aya di 7 universitas. Tenang bae. Geus bisa bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa Korea, komo endi-endi mah kitu mah. Masya Allah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapakku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu didinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong. Pohoan ngomong, ternyata nyambung. Gus Dur ge menang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu. Mantek sing hade. Urang Cikupa pernah deui neangan teluh tah mah ka Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Suruh Gus Dur ngomong, ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu, ceknya nanti saya ketemu, saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya, foto, di-shot, shooting. Ternyata hasil shootinganana macem-macem. Makhluk-makhluk gaib nu pararutih, nu waraриdeung beunang ku nyana tah. Je pancen ieu mah kos karari ieu. Aya aki-aki nu ngebeledeh aya. Sieun Amerika. Teh tinggal berani na bae presiden ngegetak Amerika. Tinggal nungguan presiden doang asal digetak kiih beres. Jadi ngusir teh geus teu kudu make demo-demo, nunggu RI 1. Tenang. Kalau di kos kitu mah cenah tah si ulah sok ngabingungan negara. Bingungan diri sorangan bae geus datang ka mana ieu tahajudna. Geus datang ka mana? Teh dilanjut kewajiban musannif wala qisas fi kasil izami teu wajib kisos dina ngahancurkeun tulang. Mun gelut kemudian bisa mariuskeun leungeun atawa cimandena geus jago jasa ditekenkeun leungeunna kemudian didedetkeun ceger bletrak potong. Teh kudu kisos, teh kudu dipaehan, ngan engke kena sanksi diat doang tah motongkeun teh sabaraha khusus batu kudu. Naib cimande mah lain lalagan pan ieu diadu-adukeun jeung tiwu ieu na ge pan jeger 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 asal kita dek teu kudu bohong nya mah atuh nyajotos ge teu kudu pencang teu kudu asal kena angin bae boleh pak. Cimande nu asli mah kos kitu. Mentek Cimande mah baheulana teh nu bogana kan Kiai Kiai Zakaria ta eta teh nya mah ngawiridna ge bari diuk di handapeun di kolong bale ngaulinkeunana ge. Eta Cimande mah teh hiji kembang hiji eusi hiji wirid Cimande mah kos kitu. Mentek lamun keur diuk nya mah aya bae anu ngalungan naon bae ka huluna cek beunang asal cau mun batu teu beunang. Walaki sosok bikasil izami cuman walau qatu aqrabi mafsilin geus ieu mah horenganan walau awdahu wa hasama awdaha wa akhadha khamsata abiratin. Munaya jelema natuan ka batur kemudian mecahkeun kana nu ditatuanana ta eta teh ai kisos mah teu kudu dibales pati di cuman kudu dibales saukuran tatuna tersebut bales bae. Geus tadi balas dikenakan sanksi diat, sanksi diatna 5 onta. Onta anu bisa dipakai kurban, onta nu pas belum bisa dipakai kurban teh umurna 5 tahun, beda jeung munding, munding mah 2 tahun. Sapi 2 tahun nu bisa dipakai kurban teh umurna umur 2 asup ka 3 mun sapi. Bo 2 tahun asup ka 3 eta bisa dipakai kurban, nanya kena ulah kanu jualan kebo. Nanyakeun kanu jualan kebo, jualan embe mah nya mah bisa bae, nu penting mah laku ieu. Ulah nanya kena ka ahlina, mun embe gembel 2 tahun ka 3, 1 tahun ka 2, mun embe Jawa makzi ngaranna 2 tahun asup ka 3. Sakali deui mun urang korban make embe hiji embe saurangeun. Ta eta teh mun embena embe gunung, embe gembel, embe gembel, embe Cianjur, embe Garut. Ta eta teh sataun asup ka 2 geus bisa. Lamun embe na embe gunung, embe Jawa eta 2 tahun asup ka 3. Lamun sapi 2 tahun ka 3 kebo, eueuh bahasa kebo teh teh. Di kitab mah eta mah dikiaskeun ka sapi jadi 2 tahun ka 3 na. Onta mah 5 tahun eueuh di urang mah onta. Kos kitu. Nu mentak mongpang mengpeng urang keur hirup neangan jang batur hirup urang sanggeus maot. Batur hirup urang kuari di dunia mah batur sakasur pamajikan, batur sadapur keluarga, batur sasumur tatangga, aya deui batur salembur eta mah sadesa, aya deui batur satikukur. Ta eta teh batur-batur urang manusa kabeh jangan laksanakeun bisnis, jangan laksanakeun politik, jangan ngarealisasikan berbagai-bagai aturan, kudu aya jelema atuh urang atasan, kudu aya bawahan, pamarentah kudu aya rakyat, kiai kudu aya santri, dan selanjutna nu dagang kudu aya konsumen. Manusa-manusa eta lah batur hirup urang salila di dunia. Urang sieun menta anteur, urang isin isin-isin ge aya nu nganteur. Eta lah manusa takos kitu tah kahirupan di luhur bumi. Ketika urang maot batur urang teh amal urang. Nah ieulah persiapkeun jang urang, jang batur urang ketika urang maot, pamajikan urang ceurik, anak urang ceurik ngan datang ka bibir kuburan doang. Embungeun nyana asup ka jero kubur mah. Kajenting tadina nyana sumpah setia sehidup semati bohong ngan sehidup doang. Moal daekeun semati mah moal daekeun. Tah jang batur urang mah amal urang. Salat urang milu ka jero, puasa urang milu ka jero, zakat urang milu ka jero, haji urang milu ka jero, ngaji urang kuari tahajud, duha, sodakoh ieu asup ka jero, termasuk korban. Sup ka jero bareng jeung urang. Mendak fasalli li rabbika wanhar. Salat anjeun, salat lebaran wanhar, ay wanharil udhiyah, encit kumaneh kurban. Mantak sakumaha kamarin dijelaskeun riwayat di Siti Aisyah, ma amila ibnu Adam yauma nahri min amalin ahabba ilallah min iraqatid dam. Teu aya anak Adam beramal di poean lebaran tina hiji amal nu paling dipake karesep ku Gusti Allah tibatan ngucurkeun getih yakni kurban. Naha innaha la ta'ti yaumal qiyamah biquruniha wa azlafiha. Sanyana kurban engke bakal datang jaga di poe kiamat. Tandukna bagus jasa, cekerna bagus jasa, nyayagikeun jelema nu korbanna, nu bakal mawa langsung ka surga. Nu mantek seminu matoyakum Samminu dhahayakum fa innaha matayakum yaumal qiyamah. Sing lalintuhan ku maneh kurban maneh, hartina mun deuk korban nu lintuh ulah nu kuru, lantaran eta bakal jadi kendaraan jaga di yaumal ya. Mentek ulah korban kunu buta teu sah urang korban embe sapi kebon nu buta teu sah lantaran cacat gitu kene korban embe sapi munding anu pincang teu bisa lempang teu sah korban anu gering nyata geringna datang ka kuru jasa teu sah. Jadi kudu nu jag-jag, kudu nu lintuh jasa. Kumaha cenah kiai lamun aya nu korbanna ieu mah sapina teh kitu dikabiri, dikabiri teu masalah. Kumaha ye lamun aya lalaki pan utamana mah lalaki afdolna mangan aya ge sapi lalaki jeung bikangan aya lalaki nu afdol tapi na kuru ngan aya nu bikang wah lintuh jasa nu bikang bae. Nu bikang bae ulah nu kuru. Kitu tah mun aya sapi majir aya nu lalaki, nu lalaki mah teu sabar halintuh nu majir mah lintuh jasa majir bae. Oh, nu majir teh nu teu anakan ngaranna majir. Bikang ge aya nu majir. Naon ye pemberitahuan Bapak Ngadiono dari Gembor Pasir Jaya diharap pulang karena bapaknya meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekali lagi Bapak Ngadiono dari Gembor Pasir Jaya segera pulang. Mun sapi kutujuhan munding kutujuhan embe mah saurang kitu nya nu rapih nu bagus. Urang di dunia bae ge ye di dunia dek ondangan batur geus sarariap kendaraanana urang mah eueuh kendaraanna ge culak cileuk bae aing naik nu mana ye. Iya ye dek ondangan bae ge geus puyeng jasa. Batur geus sarariap jasa woh mobil masing-masing masing-masing nyana curungak cilinguk curungak cilinguk curungak cilinguk aya angkot pinuh deui. Pan ilu hayang lantaran kababaturan atau kaduluran kendaraan eueuh aya ge angkot geus pararinuh tah ieu ngaluarkeun motor kempes. Masya Allah pada tinggal sedihna doang sakieu ge endek kondangan sedih brul barangkat tinggal urang bae. Aya nu nanya deh mang pan teu milu pan dulur mamang ulah loba omong sia aing deuk milu eta bener oh mobil marah pan nyana tungtung mah ye atuh pan teu milu jeung ulah loba omong sia disoekeun sungut sia ku aing tungtung mah kos kitu tah eta di dunia bae ge kos kitu di dunia komo engke hararudang ti kuburan be lamun urang dipapageun ku korban urang ai prak barang dedeuleu ku urang pan kuru amat ieu mbe aing atuh baheula korban kuru aduh masyaallah teh teh dipersiapkeun ya Allah ya Rabbi bunga amat urang ti kuburan ka mahsyar naik kendaraan di mahsyar geus ngabring jutaan manusia dipersilahkan untuk menuju surga abo nikmat jasa sapira 3 juta 4 juta 5 juta dah cara kiai kula mah deuk sapi sorangan bae langsung masalah deuk sorangan bae mah sapi ya gari hukumna sunah muakkad korban teh hukumna sunah ngan mendekati wajib mantak dingaranan sunah muakkad hampir wajib geh jang umat jang Kangjeng Nabi nama wajib. Kangjeng Nabi nama korban teh wajib. Mantaknya nama korban saumur Kangjeng Nabi loba 63 korban lantaran wajib Kangjeng Nabi mah urang mah sunah sunahna sunah kifayah artina sunah kifayah fardu kan aya fardu kifayah aya fardu ain kitu kene sunah, aya sunah ain, aya sunah kifayah. Nah ieu korban mah sunah kifayah, saimah saurang ge cukup. Jang sakadar nutupan non kitu ngaranna, nutupan kasunahanna cukup, ngan nu teu korban teu meunang ganjaran bagon. Saimah hiji cukup, cuman teu meunang ganjaran, nu meunang ganjaran mah nu korban, ngan teu dibendu doang ku Allah. Ma talabahu syari'u ghairu muhattam atau ghairu hatmin, sesuatu perintah nu disarakeun ku Gusti Allah, diinstruksikeun ku Gusti Allah, henteu diwajibkeun ngan mendekati kana wajib. Nah ieu lah ngaranna sunnah muakkad. Unggal tahun, satahun hiji, dua, tilu, opat, goreng urang lah aing mah dek mencitna lima. Oh masalah. Nu masalahnya. Nah ieu sunnah muakkad hukumna hiji embe saurang, sapi mah ku tujuhan, munding ku tujuhan, kula mah cenah embe teu boga, sapi teu boga, kebo teu boga, boga ge kuda los. Kuda ge dikorbankeun teu naon. Kuda. Oh masalah, Masya Allah karim. Dohan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kibasyain, dina hadis Bukhari, bi kibasyain amlahain aqranain zabahahuma biyadihil karimah wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahul barakah ala safahihima. Kangjeng Nabi langsung nungtun dua embe kibas paruti gulde kandukna, wah cara rapang pohara langsung dipencit ku Kangjeng Nabi tandang. Cekel peso, cekel kitu huluna ditinca ku Kangjeng Nabi beuteungna. Teu langsung ku sorangan semma wa kabbar bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Tah doa Kangjeng Nabi kos itu, Gusti muga-muga narima Gusti kada korban min Muhammadin ti abdi Muhammad wa ali Muhammadin keluarga abdi keluarga Muhammad wa min ummati Muhammadin jeung umat Muhammad. Mantak urang mah geus dikorbanan ku Kangjeng teh kudu korban. Masya Allah istimewa Kangjeng Nabi mah. Lecit lobana 63 lantaran wajib Kangjeng Nabi mah. Langsung ngadoa Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal hadhil udhiyata ni'matan minka alayya wa taqarrabtu bihima ilaika fataqabbalha. Kedua tataqabbalhuma. Kitulah doa Kangjeng Nabi ketika Kangjeng Nabi ngalaksanakeun kurban. Matak besi aya nu korban ieu ti ayeuna hiji siapkeun embena. Mun geus aya embena ulah motongan kuku sunah. Kajen teh poe Jumat ge ulah. Setungtung encan korban dipencit. Ulah nyukur, ai mandi mah mandi. Nyukuran ulah, kuku ulah, kabeh sakadar sunnah ulah teh lantaran kena jadi saksi ieu di awak urang. Hadir urang nu bagus mah di dinya, bahkan urang sorangan nu mencit lamun urang na bisa, mun teu bisa wakilkeun. Tah kos kitulah korban. Be bungah jasa lamun urang jaga di akhirat, kemudian aya anu nyampakeun ke di akhirat. Ya Allah, bahkan diancam ku Kangjeng Nabi, man nujida sa'atan falam yudhi fala yaqbanna musallana. Saha jelema nu boga kaleluasaan di poe lebaran ieu cak Kangjeng Nabi sampaikan kata srek 3 poe, kemudian kitu teh dek mencit korban, geus ulah ngadeukeutan tempat salat ieu, ancam ku Kangjeng Nabi nyingkir. Eta ku hebat-hebatna Kangjeng Nabi ku kudu-kuduna kana korban. Andai kata jamaah-jamaah bararoga wari atawa 3 poe ka hareup tasrek, kemudian teu daek bencit korban, fala yaqubanna musallana, ulah kadeukeutan musala ka dieu. Ancam ku Kangjeng, watuh kalalorban kabehan. Itu di zaman Kangjeng Nabi kuari mah atuh endek-endek ngan pukar pikir kami. Sakieu ge dibejaan teu komo teu dibejaan. Kos puasa bae sakitu ge dibejaan. Ja uduk beak uduk. Atuh komo mun eueuh nu ngageuing-geuing baredanan. Oh, atuh ieu mah geus ka polostromo mah geus. Masya Allah, Masya Allah. Kemudian urang korban diri urang dek ngorbanan kolot nu geus maot menang bapak urang, emak urang atawa anak urang. Eueuh masalah. Tapi lamun ngorbanan teu aya patula patalina kayaning babaturan urang atawa kakak urang, adik urang, ta eta mah kudu aya izin heula. Izin aing ngorbanan sia nya hagas nuhun jasa karak jadi. Geus lamun teu wasiat, teu wasiat teu jadi. Mun nyana wasiat mah aing aduh can pernah korbannya, mun aing paeh wasiat pangorbanankeun nya, ta eta teh kudu dikorbanan mun wasiat. Wasiat teh ka adikna, adikna pangorbanankeun ku adikna. Lamun teh tadina teu wasiat mah kudu nu ngorbananna anakna, tah mah kos kitu mah. Teu kitu nya. Geus lamun ngorbanan urang keur hirup mah komo teh mah babari jasa ieu mah nu geus maot ge bapa urang, emak urang, bapa kolot urang eueuh masalah, emak kolot urang eueuh masalah tak ku incu, anak urang incu urang eueuh masalah. Nu aya patula patalina jeung urang termasuk walina eueuh masalah. Mun deungeun-deungeun teu jadi. Nah, gitulah masalah kurban sing hade. Urang ulah kitu ngalengitkeun kesempatan mumpung urang hirup keneh jeung urang keur boga wayahna. Kemudian korban teh aya nu wajib aya nu sunah. Lamun wajib mah haram nyokot sanajan saeutik kaya ning dinazarkeun. Lamun nu sunah teu nanaon nyokot bagi tilu, 2/3 jang disedekahkeun, 1/3 jang nyana eueuh masalah. Geus lamun kebo teh mah mun kebo dicokot sapingpingna ku urang, mun korban sunah eueuh masalah. Ngan babari jasa korban jadi wajib teh. Urang keur nungtun embe ditanya ku batur, "Mang, eta embe dek dibaka mana?" "Bawa ka ditu tuh, jang tuh, jang korban." Eta teh geus termasuk korban wajib teu meunang ngadahar tak kos kitu mah tah. Teu meunang, mentak eta mah lamun leungit wajib ganti lantaran geus asup nazar sakitu bae ge di korban mah tah. Nya komo teh mah diomong-omong mah ieu jang korban, ieu jang korban, ieu jang korban eta mah geus jadi wajib jasa. Nu sunah mah geus teu diomong-omong tah pangmencitkeun tah korban kula eta sunah. Nilah wa qadha khamsata abiratin walau awdaha wa naqala. Lamun aya jelemana tuan kemudian mindahkeun kana tulangna tadi mangan sakadar remuk doang pecah doang guari mah jadi pindah berarti potong keluar. Nah awdaha lahu awdaha walahu asharatu abiratin bisa dibales ku nyana jeung meunang deui ditebus ku 10 onta. Walau qata'ahu minal ku'i mun jelema megatkeun pinggelangan batur balaisa lahu iltiqatu asabihi. Namun sakieu ye tah dipegatkeun sapinggelangan ngaranna tah cenah endek dibales tah sakieu bae sakieu tah ramo doang teu bisa tetep kudu sakieu bae teu bisa ngan sakadar ramo doang. Fa in balahu uzira wala gorma wal asahu anna lahu qatul kafi badahu. Cek kaul asoma tetep bae meunang we engke dipegatkeun saepek-epekna sapinggelangan sabak daram. Misalna ndek ditebe ndek dibales tah cenah mah ieu mah sakieu tah aing mah sakitu bae tah tebus tah naon kitu bales tah sakieu. Ternyata can anggeus pan sakieu sakieu tetep sakieu sabak da dipotong ieu potong deui sakieu. Itu tah bales pati teh. Masya Allah karim. Mun di pabrik digawe aju curugna kena mesin eta curug hijina sabaraha di pabrik? Hah? 3 juta aya nu ngahaja tah teu boga duit mah curug dikitukeun. Aduh Masya Allah, murah amat teh 3 juta ya. Ya Allah. Nya ke aya aturan leuwih panjang ieu maka karak bag-bagan awalan ke jelas nama ke babu kaifiatil qisas aya walau kasar wallahu.